telepon teh aing caregsek caci kepoe. Puguh hese di teleponan ge, puguh aing dong geureung dia maneh. Tuh eta motor ulah dirubuhkeun kitu sih, geus kagoreng deui. Udangkeun udangkeun. Geus motor goprok ya, heman-heman amat loba belieun. Yang penting masalah neng teh ulah rubuh, ulah jatuh ke orang lain. Aing geus geulis can ieu nya. Geus lah, saking geus geulis. Geus aing ulah geulis-geulis kabogoh aing pamarsa mah goreng-goreng bae geus mah tilok boga duit deui. Geus lah teuing. Mun, euy, ka dia? Atuh aing jalan-jalan dia mah kabogoh aing ngajak jalan-jalan. Jangan ngaca bae. Geulis moal lah aing. Ih, sakieu geulis dong iris bela. Kamana kitu dia? Nya kabogoh aing ngajak jalan-jalan aing mah aneh cik aing pamarsa aing tilok boga duit eta sia teh nya. Tapi mengajak jalan-jalan dia karena aing. Masa bokeh unggal poe lagi ngajak jalan-jalan bisa mah dibere daun dia. Geus teuing ya ari modal cinta mah. Tidak ku amat kabogoh dia ngajak ulin pamarsa aing teu boga duit unggal poe ge. Aing ge aneh dia mah aneh karak ieu aing diajak ulin sumpah wae. Kamana kitu ulin? Teu nyaho, teu nyaho aing ge. Diajak bae geus. Jauh teu? Teu nyaho jauh meureun. Jauh aing ngilu daripada aing di imah. Bisa tangke unggal poe. Oh hayu ge hayu nu kilu kuari ge hayu. Kayak tapi aing saha? Jeung saha tah geus nu aya di jalan bae cokot. Oh nya. Heeh, tatarengan. Heeh, geus hayu hayu. Beb. Iya, buru pareman. Wah. Saking buru-buru ya. Halo, assalamualaikum. Halo. Beb. Wih, jasa beb itu sopan amat ya kan aja. Eh, atau nggak siap-siap ya? Heeh. Sedangkan gitu. Lopohnya pakai bola-bola, pakai lipstick supaya sengit. Oh, ulang isinkan di bawah nah, soalnya bakal nah rame ya di ditu nah ya. Lupa bebaturan nongkrong. Aja nak mau deh kabar ya, mumpung keur boga. Gede, mawan nu gede. Oh, kena namanya nang minjem kayaknya duit nak. Sabodo, nu penting mah bisa ngajajanan. Oh, awas ulah ngeyel bae ditu mah misin-misin keun bae bacot natanya. Oke, tungguan di mana, Beb? Nungguan di ieu hareup kuburan. Hareup kuburan. Terus keluar di mana kalau nungguan di kuburan? Atuh eta di jero kuburan. Kira aku di luar waringin. Heuh, eta di geus gegeraan. Oh, geus siap Beb ya. Geus teu kuat ya. Urang ngambil dita si jomblo teh lain. Oke, siap. Laksanakan. Nah. Siap ya, berangkat deh. Baru yang amat. Keren-keren, balanja segala. Baju baru, jaket baru, ramai ya. Ai mun, kabogoh deh heula mesin niat ulin teh sih. Teu nyaho aing ge ieu tadi heubeul geus mah teu nelpon-nelpon, dibegal kitu meureun nya. Lain kitu aing bisa dicokel dong di urang. Tinggal dicokel menyer deui, da goreng di jalan mana. Urang anu dicokel lain manehna. Manehna bae, ulah urang mah. Oh, sadar gitu. coba telepon teh aing caresik caci poe. Puguh hese di teleponan ya, puguh aing dong geureung dia maneh. Tuh eta motor ulah dirubuhkeun kitu sih, geus ngagoreng deui. Udah menudangkeun. Mesti sih motor goprok ge heman-heman amat loba belieun. Yang penting asal naik teh ulah rubuh, ulah jatuh ke orang lain. Masalah motor mah teu masalah bagi AA mah. Loba keneh di dealer. Geus kumaha bae eta mah manis sosokoreun. Segera hudangkeun tuh. Motor goprok ngabetkeun amat. Motor ieu. Bensin eueuh rubuh deui. Eubeul tah nanggona di dieu. Eubeul. Ari saha nu diajak? Si Uun. Mau ngajak-ajak tah? Nurut geus teuing aing ilu kuper di imah bae. Kumaha di pas-pasan ngitung. Geus teuing kabayar sorangan. Tuh, boga duit kitu. Boga lah duit ge, sabaraha dia. Sasahureun boga barasi ngomong boga di hadapan aing. Ngabaceo bae urang jalan-jalan jalan-jalan ayo. Oh hayu, ja ieu di hareupeun kuburan ye teu ngeunaheun. Si motornya gitu naon ya? Ih, teu hayang amat, gengsi dong. Geus urang lempang bae ulah di dieu ngabaca bae jangan naik motor mah. Berarti dua mau bebegig sawah deh ta. Geus hayu, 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 hayu. Saha nu mau eta? Geus hayu ulah ngomong bae. Parabet bisa. Beb. Boga kabogoh kitu bae kita. Kan sampai tahu. Messing with my head again. You had your heart set on me. Bangsat dongnak aing. Hiji bae pamarsa aing hidup. Batur pamarsa. Kamu guding hari aing. Ya Allah, nasib imur Hah, yang amat ah, hirup kieu bae aing dah. Bunuh diri bae kitu di dieu ya dina tangkal sawo. Aing kamar sedap. Woi, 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 woi. Ya aing. Aing. Adih, yang sampai baboyang. Ih, pamarsa aing, aing mama teh ka dieu. Udah beko aing mah. Yuk. Eta ke mana si Ajitnya mau mantang aing wae, aing mah pareuyeung. Habis eta eta. Geus teu mikiran kana perasaan aing, karena babaturan si SD kita eta. Geus teu kahidang si eta. Kalau aing mah pokoknya tiba baheula ge. Di tahun waos sampai ke tahun ontangnya gila besi ge. Tapi teu kaharti aing si Aji masih hayang makan kabogo aing. Ih. Hei, arah aing dunia yang sudah berbeda. Woi. Bro. Cicing woi. Aing nanya yo, cicing wae. Tukang tunggu kopi. Maneh nanya kana urang. Lain kana motor. Atuh lah kana maneh. Lamun nanya kana jelema eta kudu sopan, ulah kitu carana. Tak naon kitu Kak? Urus-urusan di dieu. Lain ku masalah kitu kanyahan jomblo nak sorangan ieu. Lain Lain jomblo pusing aing. bae beungeutna ge. Ulah ngabuacok bae ya enak naik kan dia. Kita tadi ngadai si Ajit teh jeung mantan aing nomor gerbong. Tadi mah urang ngadeuleu eta motor. Mana Si Ajit jeung si Uca. Mana? Ka ditu tuh. Jalanan ka ditu tuh. Kira Coba sorangan susul bae ka disusul. Geus kira aku banyak dia ka mana kalian? Lamun teu gara-gara disusul ku sorangan, udah keur kieu ya. Bener, gara ka itu geura susul. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's Si Beb di dieu nya ulah kana nu rame. Heeh heeh heeh. Lamun duaan doang maka kana nu rame. Heeh. Atuh neng mah mamawa batu sagala karabat nu rerengkeh. Geus teuing. Ya kumaha puguh duit mepet. Atuh teuing kabayar sorangan. Mending non mah duit mah barang Mawa mawa. Ceurik teh ka di ditu gerungan kumaha. Moal barang. Banjir bek. Moal, moal. Geus mun aing menek balik, ya ngaganggu amat aing jadi kamu conge. Ulah kitu ah. Tungguan aing endek balik. Batur balik be ngabacot deui ieu deuleu ge. Atuh salahna ge tanggung jawab moal dibabawa sagala anak batur. Atuh teu ngeunaheun pan babaturan aneh teu nyaho solidaritas jeung jalemana. Maraban moal. Kan ini mah acara khusus kita berdua. Heuh meureun. Iyalah biar romantis kayak artis-artis itu loh. Gimana sih Bebe mah nggak ini nggak ngertiin perasaan aku. Bodo amat. Kapan sih kita bisa romantis kayak mereka-mereka tuh? Geus ulah ngomong bae beteng aing lapar ieu. Gue bisa rope lapar tadi. Atuh beli-beli ke naon tah mau ongkoh. Gue tadi kesini cilok ta. Mana jantung? Aci dicolok. Can anak neraktir. Hayang meuli naon maneh? Hah? Naon itu kan kurang. Hah? Sombong amat. Bastos cireng, basgor. Tenang masalah eta mah kecil. Empe-empe. Pempek ya Allah kok eta mah. Baraseng barang 10 mangkok. Heuh geura ulah ngomong bae bawakeun ka dieu ieu. Dan, ya, jadi dia di dia. Het, het, ya. Cager, cager ya. Alhamdulillah. Dia keren di dia. Yo, mama mau pergi ke sawah. Iya, pergi sawah nah. Oh, ya jago lis. Kali udah ke kamari yang jalan-jalan tuh gitu boga dia. Tadi dia masih ngadar di dia. Itu mah encan. Bener angin doang. Aing bawa ka bogoh ku kere-kere teuing aing mah. Biasa biasa kita sungut. Atuh paktana ieu. Babari melototan gitu mah. Sabodo amat. Dari geger bae aneh aing mah. Dia cenderung nanti isuk. Acan. Yo, sesa kami yo, paju ku dia di dinya. Nah utah meong. Astagfirullah aing, ku tega aing mah. Ih, Biasa bae sih, Neng, saja gede bere, syukuri teh syukuri. Atuh dah ada utah anjing. Mungkin masuk tanah beuteung. Ih, pican pican pican. Woi, daripada ya teu kadara naon, oh, asup anjing dia kena. Oh, Oh ya simpelit. itu ge heman deh lumayan sesa kami. Setan jeung meong bae. Kak, kami kita duit si Jari mah aneh amat teuing mah capek kami tuh jalan-jalan. Geus dia mah dok kali. Ulah dok sih tadinya tah. Geser kadinya tah. Di mana dok? Dia pedih teh bene dia tah. Anu deket-deket kana aing segala ieu. Ngejauhan bae. Aneh, eh. Carek. Aing kabogo dia mungil amat leutik-leutik ya. Mungil iya kurang bibit, Oh, dong sawo teh sawo atang. Kurang iya naon ngaranna? Kurang Korea. Iya heman sih Dario, dar. Hayang amat. Udah ingeun cilok. Walah, manehna bae tambah can seubeung. Dia main tadi dah. Semua pemainnya teu modal, aneh aing. Main teman Aneh ya sih mah aneh. Oh, si laki-laki. Tadi ya. Dia mau duit henteu. Mawa. Mau nih kayak itu tuh. Eh, gitu amat sorangan mah. Hayang dia. Hayang. Wow. Ya Allah. Di amat aing mah. Heuh, aing. Cilok amat tuh Jit. Heh. Main rawat we polong si jelema mana yo. Iya nih, ngeunah. Ngeunah pedes mut blok mah. Cerme. Aing teh bet Isinkeun cek aing mah urut ge pican sih pican. bayangan. Coba ya. Dong da ieu mah ngeunah ya rasana ge rasa gerenduk. Ya tadi maranan be dia cenah oga. Awas yo. Coba yo ih. Bintang-bintang dong koki mah rawat-rawat. Aneh mah. Ulah. Ah, mah asal bukan dukun bae. Tuh sih sesa kita mah tuh ini. Neng kene. Hengken gitu. Heeh. Tidak mun dia bebene aing hengken cenah ge si mah aneh mah yo. Ngan be aku tuh bebene dia tamu itu. Bikang-bikang isinkeun ya teu boga Pelit, pelit. Ya mau kabok belik dari ingu putuskan. Tenang bae. Heh. Da si Ajit. Sindok puyuh di dinya. Eh. Tang ting tung anu meunang dipentung. Jadi opong dia, wah itu kanan dia di itu jalan. Dia toyek. Ya ada yuk kanan nah. Tadi itu jalan di jembatan Beureum merah kuning pelangi teh pelangi. Teu nyaho aing mah teu pilaguhan aing mah motor eta fokus ke depan, menata masa depan. Mas aing ieu bae daek bae. Dia kurang gitu ngomong matang teh, bawa kene eta naon. Aing fokus begeus aing aing pun dipendam perasaan aing. Mana dia ngontrol bae dolok ieu. Nyok bae langsung mana aing. Aing ero kana baturan mah. Terus aing mah mundur bae. Geus sih nunggus mah. Ih dong teu ikhlas teh ya. Dia mana ieu geus gede ge curik. Oh, ka harti aing. Aing pokok mah ganti. Kolongo si laki lemah, aneh aing. Aing jago balik aing aing ke batang samin dia. Naon eta tukang kana baju aing ieu, eh. Warga manuk itu gak diperebutkeun masalah di tangga. Misi-misi kenapa? Saya payung tah. Jomblo mah jomblo bae ulah ceurik sagala. Kan kitu dia aing. Ya mengakan cilok betah. Akan kacilok tah. Ngeunah dia tah ge. Utah melo. Rasa cerme. Teh, pahit amat Bang Paria. Hei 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 dak geus mendingan mandi bae atem tu ditu hayu hayu hayu. Oh iya, ada mandi, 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 mandi. Heuh, ieu Hoi, goblok, hayu. hoi, Mun. Eh bebek-bebekan eueuh. Aya aya. Oh iya, aing menek bebek-bebekan. Ya mah turang hayang naik bebek-bebekan. Gancangan dia gancangan hayu. Oh, dia curik polong sih jalan mana ya? Aneh aing. Geus sih.